si Sadut ngomongnya jadi beda. Asana geus lemes, ayeuna mah ngomongnya jadi kasar deui. Hei, Andika, Bikang, rasakeun sia. Iya. Si Sadut langsung nyebrut narajang, nyabetkeun bedogna ka eta si Wanoja. Iyu, kuilap. Yu. Gerakan si Sadut nalika nyabetkeun bedogna memang lumayan cepet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadiabalat ate official di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Urang sadayana tiasa patepang deui dina acara anu maneh. Kamemet urang sadayana buktosna dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita si Getih. Ayeuna kantun bagian anu ka 31. Tekaraosnya parantos 31 deui. Atuh kukitu kukieuna sumangga kanu teu acan subscribe gerasa subscribe heula. Ngarah langkung pogot sareng sumanget ka si Mamang anu nyandak ieu dongengna. Ieu dongeng si Getih teh karangan Yasana Rudiansah ti Palihan Garut. Atuh sumangga ngarah teu nyangklong tingkana waktos urang lajengkeun deui ieu jajar carita si Getih kumaha cenah jucungna sor cikopi betot simutna pageuhan tali kolorna bisi pabelit tumpak dungdung. Harita si bayangan maut ngangkatkeun dua leungeunna ka luhur. Aneh. Badan Ki Pancasona ge ngadadak ngalayang ka luhur nuturkeun lajuna leungeun si bayangan maut ka luhur. Sanggeus si bayangan maut ngangkatkeun leungeunna ka luhur tuluy badan Ki Buyut Unggara si Pancasona ngilu ka luhur. Satuluyna terus digibaskeun ka kenca satarikna. Kajadian saterusna badan Ki Unggara si Pancasona anu masih keneh ngalayang jol nyuruwuk sirahna heula neumrag batu sisi guha anu sakitu teuasna sewuk war jeger purusut gebluk. Para mitra sadayana, sirah Ki Buyut Unggara si Pancasona langsung bencar kaluar eusina. Marengan badana anu terus ngalumuk di sisi gua. Aing ayeuna rek mantog ye Pancasona. Geus modar mah montong sok loba pamolah deuleuh. Anggur mah rojong diri dewek boga cita-cita hayang jadi jawara nomor one, nomor wahid, nomor hiji di dunia kajawaraan dele. Dasar sial nasib Andika Unggara Pancasona. Lebok hakan tasia. Ayeuna mah Andika geus ngalayang jiwa geus palastra. Mah karep teh teuing rek jadi arwah marakaengan oge. Teu jadi masalah pikeun dewek mah. Cek si bayangan maut ngalenggak seuri bangun anu ngeunah jeung puasna keranan. Pantes ku dedegan oge pakeanana anu gombrang make jubah hideung buk panjang beungeut beungeutna sapotong kahalangan ku topeng kulit buuk ngarumbay panjang sama tonggong teu jauh beda we jiga awewe. Sanggeus kitu mah iya jeleng kolebat les jirim si bayangan maut sakicep langsung ngiles geus eueuh di jero gua. Sedangkeun di luareun gua kadenge ricitna manuk dina dangdaunan anu masih keneh baseuh kuci ibun. Mapag wanci isuk-isuk datang. Thank you.
di tempat sejen. Harita wanci isuk-isuk deh Sekarwati. Tasreng se mandi ejeng mumuluk harita teh bareng jeng Ma'ruf. Sanggeus beres mumulukna laju pamit rek neruskeun deui lalampahanana. Mak, tos waktos nanya abdi ayeuna badan raskeun deui lumampah ieu teh mak. Pikeun maruruh pun lanceuk nya eta Kang Kartiwa. Abdi mundut piduana we ti salira emak. Mugi abdi salamat tur hasil pamaksadan emak. Ma'ruf katingali alum nguyung. Berat papisah deui teh jeung Sekarwati. Pok cumarita. Naha. Moal ditambihan deui. Waktosna nyimas. Dua tilu dinten deui mah atuh nyimas. Maturan emak curhat curug jahat. Regreg jeung reueus puguh ge aya salira nyimas di dieu teh lembur jadi aman kitu tah nyimas. Duh kumaha deui da emak keun we emak sanes waktos abdi ka dieu deui sareng cing percanten emak ieu lembur tangtos bakal aman satos runtuhna gorombolan badak ireng mah emak. Mun atuh nyimas eta sadaya memang jasa salira. Upami teu kaleresan aya nyimas mah duka kumaha kaayaan ieu pilemburan saterasna. Nyanggakeun eta timbalnya yeuh candak pikeun bekal di jalan kangge nyimas. Mugia salira tetep dina aya kasalametan dina kasalametan sarta tetep bisa ngajagi diri nyimas. Muhun. Nuhun pisan mak, abdi bade mius ayeuna nyamanya. Mohon, beral gramia. Ari keukeuh mah bade miang. Mama teu tiasa megatan deui nyimas. Harita. Sekarwati ari geus pamitan mah ka Ma'ruf. Harita manehana terus we indit lumampah ninggalkeun lembur wawayu. Dipirig ku haneutna panon poe jeung dijajabkeun ku paneuteupna Ma'ruf ti kaanggangan. Para mitra sadayana. Ngan dasar kudu kitu wae meureunan kabeneran pisan. Sekarwati bet dikersakeun kudu panggih jeung Kartiwa katut Mang Wahab di satengahing perjalanan. Anu keur lalempang ngajug-jug ka kota raja. Sekarwati nalika pasangrok jeung Kartiwa katut Mang Wahab ngageter hatena. Asa teu percaya meureunan bisa dipanggihkeun deui jeung Kartiwa di eta patempatan. Kang Kartiwa, Kang Kartiwa ieu teh. Biwir Sekarwati ngageleter nyebutkeun hiji ngaran. Bari itu ieu pada ngarandag eureun lengkahna tuluy bentrok paneuteup. Saha eta teh cenah den? Bangun anu geus wanoh kitu ka salira Raden? Saha eta wanoh jate den? Ceuk Mang Wahab tumanya ka Kartiwa bari ngaharewos. Kartiwa gancang ngajawab. Sekarwati eta teh mah anjeuna pendak deui sareng abdi di dieu mah wargi abdi eta teh. Jawab Kartiwa asa ngimpi karasana. Oh, namina Sekarwatinya. Namina estu nami anu ngandung harti den. Atuh salira Raden kantos caket sareng anjeuna manawi Raden. Ti iraha eta teh manawi Raden? Mang Wahab tumanya deui ka Kartiwa. Tos lami sasarengan sareng diri abdi. Bahkan abdi kapungkur sasarengan jeung anjeuna teh lumayan. Nalika abdi nuju malang melintang di dunia kajawaraan disarengan ku anjeuna. Mung kantos papisah alatan ku hiji masalah jeung anjeuna teh mang. Oh, kitunya Raden. Muhun mang, muhun. Kesagadap mangnya. Cuang taros heula eta Sekarwati na ku abdi mang. Oh, mangga Den, mangga.
Sekarwati, tenyangka urang bakal patepung deui geningan. Urang geus lila teu panggi. Kumaha Sekarwati? Cager, hampuranya akang salila ieu. Teu tacan mandi manggihan we Sekarwati. Nuhun, akang ari emut kenemah ka diri abdi kang. Syukur akang tos damang mah, jika nama geus pulihnya tina kasadarana akang teh. Ke. Nah, Sekarwati bet jika nu apal kana kayaan akang kamari-kamari. Apal kitu Sekarwati. Jeung deui akang menta hampura ka Sekarwati nya. Menta hampura anu sagede-gedena. Bisi akang can nyarita ka Sekarwati. Bisi Sekarwati hayang nyaho sabenerna mah akang teh geus boga pamajikan Sekarwati. Nah, anjeun kantos nguping jeung kantos panggih jeung pamajikan akang anu ngaranna Nyi Hanung Dewi. Kumaha Sekarwati? Pernah panggih atawa acan? Ngaran Nyi Hanung Dewi disebut-sebut jol teg. Angen Sekarwati jol ratug, hate ngageter, rasa salah asa beki ngalimpudan perasaanana, awor jeung rasa kasedih. Eh. Sekarwati, kunaon ari anjeun? Naha bet sedih? Hayu ah, urang milu jeung akang ka kota raja. Sabab akang aya hal penting anu perlu dicaritakeun ka Sekarwati. Kartiwa, nempo kayaan Sekarwati seperti kitu. Ngadon. Ngalihkeun perhatian Sekarwati. Langsung ngajakan Sekarwati indit ka kota raja. Tapi Sekarwati terus nolak harita teh. Hapunten abdi kang. Abdi moal tiasa ngiring. Margi cekap kangge diri abdi patepang sareng akang di dieu. Abdi gaduh kapentingan anu teu tiasa ditinggalkeun kang. Haduh. Naha aya hal penting naon deui Sekarwati? Coba jelaskan ke akang ayeuna Sekarwati. Sugan we, akang tiasa merebong bolongan ka Sekarwati. Sok gera nyarita Sekarwati. Teu tiasa kang. Margi ieu rusiah kangge diri abdi. Sareng nuhun deui akang. Atos ngarumah tangga mah. Mugi akang bagja sareng wanoja anu dipika cinta ku akang ayeuna. Pileuleuyan kang, pileuleuyan. Sapunyere pegat simpai. Abdi mios kangnya. Hapunten abdi. Tidak sabudaya ning kalepatan kang. Abdi mios kang. Hiat. Cia. Corelak. Jeleng. Les. Sekarwati. Anu geus ngarasa teu pantes. Deket. Babarengan deui jeung Kartiwa. Langsung. Harita ngajorelat luncat. Ninggalkeun eta patempatan. Anu dianggapna ku Kartiwa mah Sekarwati teh timburu. Pedah dirina bet ngarumah tangga jeung wanoja sejen bari teu bebeja-bebeja acan. Jeung deui Kartiwa teh jiga nu teu nyaho we. Kana kajadian nalika Nyi Hanung Dewi ajal binasa nulungan manehanana. Mangsa rek dibinasakeun ku Sekarwati. Sekarwati rek ka mana ye? Hey, Sekarwati. Kartiwa tuluy jojorowokan nyebut ngaran Sekarwati anu lunta ngejat ninggalkeun manehanana. Sekarwati hampura akang. Sekarwati hampura. Bisi mah anjeun ngarasa timuru pada akang geus sakarumah tangga. Hampura Sekarwati hampura. Nempo kayaan Kartiwa ngadon ngalamun bari alumuyung paromanana. Mang Wahab kadenge cumarita. Atos Raden, tekedah disambat-sambat deui eta wanoja. Atos nangtukeun sikep najiga namah manehanana teh. Anggur mah doakeun we. Mugia anjeunna sing salamet tur tiasa dipendakeun deui sareng Raden dina sanes waktos kitu tah Raden. Muhun Mang, mudah-mudahan we eta Sekarwati teh aya dina kasalametan Mang. Nyatuh upami kitu mah Raden, mangga. Ayeuna mah cuang teraskeun deui lumampah teh Raden. Margi ka kota raja tos bere dugi sakedap deui oge.
Raja Salira bilih lami ngantosan karaden. Mohon mang, hayu atuh mang. Tepugu rasa jiga nate. Kartiwa mikiran eta kejadian. Kunaon Sekerwati bet kitu kalakuanana ngejat ninggalkeun manehanana. Malah geus eueuh dicara jigana teh mangsa nyang hareupan eta masalah pikeun Kartiwa. Geus teu bisa deui nyusulan Sekerwati anu lunta. Sedengkeun ayeuna manehanana Kartiwa jeung Mang Wahab memang geus hampir tepi ka kota raja kerajaan Bagendit. Ayeuna urang tinggalkeun heula carita Kartiwa jeung Mang Wahab anu sakeudeung deui rek nepi ka karaton Bagendit. Sedengkeun ayeuna Sekerwati harita teh sabenerna mah can pati jauh ti eta tempat. Manehna keur ceurik ngumbar rasa kasedih anu kiwari nyang karuk jadi Bang Baluh hate. Bari ceurik manehanana ngomong sorangan, aing memang geus teu pantes deket deui jeung Kang Kartiwa teh. Aing keukeuh asa dosa, asa dosa, asa dosa ka manehna teh. Komo tetela Kang Kartiwa can apaleun kana kejadian harita. Hanung Dewi ngorbankeun nyawa demi manehanana. Aing kudu kumaha? Sangkan Kartiwa nyahuan kana kejadian anu sabenerna. Aduh, Gusti. Kieu-kieu teh jalan hidup abdi teh Gusti. Pasihan bongbolongan abdi Gusti. Lila, Sekerwati hulang jentul ngumbar lamunan jeung kasedihna. Terus manehanana leumpang mapai sisi walungan. Breh katempo kumanehna. Harita aya Raden Aji Purba keur hut-het sorangan ngalatih ilmu silatna. Sekerwati manehana jadi rancinges. Ningalikeun jeung ngawaskeun Raden Aji Pur Raden Tunggara Aji Purba ti kajauhan. Kang Aji Purba geus cager jika nama. Sarta manehanana bangun keur ngalatih jurus-jurus ilmu silat anu anyar katempo teh. Syukur ari anjeun geus cager mah Kang. Sekerwati ngagarendang ngomong sorangan. Keur kitu geus Sekerwati katingali aya saurang nini-nini make kabaya bodas dina tak-takna aya manuk waliwis bodas sagede manuk japati. Malah langsung harita eta nini-nini teh katempo narajang ka Raden Turangga Aji Purba. Ye jalu tadayu iya ciat cuak jorelat jeleng si nini badana ngajorelat semungalaya dibarengan kumanuk waliwis bodasna anu sarua pating geleber narajang ka Raden Turangga Aji Purba. Sedengkeun Raden Turangga Aji Purba nyadar diserang kunu jadi guruna, manehanana sakilat ngagiwarkeun awakna kagigir belah katu seak siu gilak plos siu gilak plos siu gilak plos. Satuluyna eta si nini sanggeus ngeplos panarajangna ngababadkeun sukuna ngara kana kadua sukuna Raden Turangga seak siu. Sakilat Raden Turangga Aji Purba manehna ngajaulkeun awakna ka luhur seak siu jaul plos sanggeus ngeplos. Si Nini alias Nini Waliwis Putih kadenge seuri awor jeung sora ombak laut kidul anu nembragan karang sarta sora iteukna anu ngahiuk bangbaraan. Iteuk teh warna bodas katempona teuing tina kainaon dijieuna.
Anu jelas eta iteuk teh lain sa iteuk-iteukna bisa ngancurkeun batu karang anu sakitu teuas rohakana. Komo lamun maseukeuna kana sirah jalema sakali ngagebug oge pasti bencar paburincai eusi sirah. Geus alus gerakan teh Aji Purba. Elmu waliwis bodas jeung sagarah kidul geus kacangking kunyane. Nyane memang calakan jeung getol dina latihan. Jadi tereh nyangkingna eta elmu teh. Muhun atuh Nini, apan abdi teh hoyong janten jalmi anu masagi ku pangarti, jembar ku pangabisa. Lumayan kangge bekal hirup abdi ka payunan Nini, sarta abdi janji rek ngabaktikeun diri ka hiji raja anu wijaksana. Abdi tos moal mikiran deui ngeunaan nasib tahta kerajaan anu jadi bapa, anu kiwari geus direbut batur. Tuhur niat abdi mung hiji Nini, nyaeta hoyong janten jalmi biasa we, rahayat biasa, moal kudu ngekeuweuk tahta anu geus direbut ku batur. Bapa abdi ayeuna tos lemah teu aya tanaga, tingkumaha nasibna ayeuna Nini? Indung abdi duka kamana, duka aya keneh, duka henteu di guha pangajerkanana. Meni tega pisan ibu abdi geus ninggalkeun salaki di jero guha bari dina kayaan keur gering Nini. Raden Turangga Aji Purba daria dina nyaritana. Nini waliwis putih kadenge cumarita deui. Heg. Hade ari kitu mah Nini satuju pisan Jalu. Satuju kana jalan pamikiran si Jalu teh alus. Si Jalu mah hirup teh ulah kabita ku tata, ulah kabita ku harta, komo kabita ku wanoja. Ah, mending jadi jalma biasa wae Jalu. Mohon Nini, margi karawas ku abdi asa bebas janten jalmi biasa mah geningan Nini. Tibatan kedah janten hiji pamimpin mah atanapi janten hiji raja, apan kedah ageng tanggang walerna, leres kitu teu ni? Bener pisan Jalu, bener. Tah, kitu pikiran teh Jalu. Hirup mah ulah katungkul teuing ku dunya. Tapi urang kudu ikhlas dina ngajalankeun kahirupan. Sangkan hirup urang gede mangpaatna, tur salamet di dunya pon di akhirat Jalu. Gede kabarokahanana, gede hikmah jeung mangfaatna Jalu. Ulah jiga jalma anu kamileueung rasep nanggur ngintip kanu keur ngalobrol teu sopan pisan sia. Kaluar. Gracia kaluar. Bisi ditaro ta hulu teh ku ieu itu. Hayo kaluar. Nini waliwis putih jol sesengor mencerong ka tempat di mana Sekarwati keur nyumput di balik tatangkalan. Harita Sekarwati tuluy ngagebeg kaget teu nyangka bakal kanyawan. Raden Turangga Aji Purba maneha jadi kerung sabab dirina mah can pati ngarasakeun aya jalma anu wani ngawaskeun ka palebah dinya. Manya Nini, bet aya jalma wani ngintip kana obrolan urang. Nah, saha eta teh Nini anu ngintip teh? Nah, abdi mah teu ngarasakeun aya jalma anu keur ngawaskeun ka urang Nini. Katambah ongkoh, ye tempat teh arang langka kasaba ku jalma loba apanan Nini. Ah, mata kitu oge. Batinnya nete can kalatih bener Jalu. Jadi can bisa ngarasakeun ayana jalma asing anu keur ngawaskeun ka urang. Sok ka jalma anu keur nyumput, gancang gerak keluar. Kula nyaho, nyane teh bikang deuleuk. Jadi kula teu sambarangan nindak. Hayo kaluar sia. Sekarwati sadar yen dirina geus kanyahoan. Akhirna manehanana terus kaluar ti tempat panyumputanana. Nyamperkeun ka Raden Turangga Aji Purba katut ka Nini waliwis putih. Sanggeus nyamperkeun pok nyarita kalawan rengku. Duh, hapunten abdi Nini. Oge Kang Aji,
abdi sanes masa maksad lancang wantun ngintip kana obrolan salira duaan. Mung kaleresan abdi ngalangkung ka ieu petempatan ini akang. Tengah aja ningal Kang Turangga nuju latihan gening. Ceuk Sekarwati, Raden Turangga gancang harita nembalan bari neuteup seukeut ka Sekarwati bari tumanya. Geningan Sekarwati eta teh di mana sareng bade ka mana atuh bet dugi ka ipat tempatan Sekarwati. Ceuk Raden Turangga rasa heran meureunan dume bisa panggi jeung Sekarwati di tempat anu jauh ka ditu ka dieu. Duka Kang, abdi ge duka bade ka mana ieu teh Kang? Nuju bingung kitu nama Kang. Teu puguh jugjugan. Ah, ieu mah nuturkeun indung suku we, Kang. Jawab Sekarwati. Semuruh mahu. Har. Nah, bet bisa kitu Sekarwati. Lain nuju neangan lalaki jenengan Kartiwa Sekarwati teh. Kumaha? Geus panggi acan ayeuna Sekarwati. Jeung eta jalma anu ngaran Kartiwa teh. Panggi teh acan Sekarwati. Raden Turangga Jipurba. Tumanya deui. Gancang Sekarwati ngajawab. Teu acan Kang. Lebeng teh laratan-laratana acan Kang. Jawab Sekarwati ngabohong. Padahal mah tadi sameme manehanana datang ka eta patempatan geus patepung jeung Kartiwa nepi ka manehanana nyingka ti hadeupeun Kartiwa. Nini Waliwis Putih anu tita tadi keneh ngan ukur ngabandungan kana obrolan Raden Turangga jeung Sekarwati harita mah ngilu cumarita bari ngah kaya seri. Nyane geningan geus wawu jeung eta Wanoja jalu. Ngan hanjakal eta Wanoja teh ngabohong ka nyane jalu. Pagah can panggih jeung lalaki anu dipi kacintana padahal mah geus. Memeh manehna datang ka dieu ge jalu geus panggih manehna teh. Pokna teh Nini Waliwis Putih bari neuteup seukeut ka Sekarwati anu tembong tuluy ngahuleng jeung aranjuk kaget. Jiga Nini Waliwis Putih jiga geus apaleun kana sagarupa eusi jeung kajadian anu geus karanapan ku manehanana. Sekarwati manehanana jadi ngagerantes dina jero hatena. Ieu nini-nini teh bener-bener sakti. Nyaho diri aing ngabohong. Tapi tina naon ketang nyawun oge kuring ngabohong da teu matak muciwakeun manehna ieu. Ceuk Sekarwati dina jero hatena. Nini Waliwis Putih kadenge ngomong deui bari anggar dibarung jeung seringah ka. Kunaon ngahuleng? Kagetnya kula bisa apal nyane ngabohong jeung kula ge ngarti. Nyane ngabohong teh lantaran nutupan ka nyeri hate. Gegedena ngarasa salah ka eta jalmanya jeung nyane teh anu tarung di hareupeun imah panggung teh nya. Bener lain? Muhun nini. Muhun pisan leres. Teu aya anu lepat. Sadaya cariusan ini memang leres pisan. Naha nini betiasa terang kana sagarupina nini. Berarti nini anu tos nyandakang Turangga Jipurba tiata bumi teh kitu nini. Memang kula anu ngahaja mawa ieu si jalu. Dibawa ku kula ka ieu tempatan pikeun dijadikeun murid ku diri kula. Sarta tatuna diubaran ku diri kula nepi ka cageurna. Keke saha ngaranna neh teh Nyai? Saha Sekarwati atawa lain ngaran teh? Muhun nini. Abdi wastama Sekarwati. Dupi ari nini teh saha teh jenengan? Ngaran kula mah Nini Waliwis Putih. Dumuk matuh kula ge di Pasir Putih. Oh, janten ieu teh Nini Waliwis Putih teh nya. Anu kakoncara sakti mandraguna. Abdi reueus tiasa tepang sareng nini dieu patempatan. Nyai. Kula ge surti, yen nyane teh lain Wanoja biasa. Nyane geus masagi ku pangarti, luhung ku ilmu panembu, jebar ku pangabisa.
nyane teh murid Eyang Tirta Jagat apanan lamun teu salamah bener teh. Ah, percanten Nini. Nini sareng guru abdi kantos wano. Abdi reueus tiasa patepang sareng Nini. Jika nama Nini tos terang panginten ka guru abdi Nini. Kula ngarasa bunga bisa panggih jeung nyane teh geulis. Sekarwati, Sekarwati. Tah ayeuna kula rek menta pangalaman ka nyane. Siap henteu lamun kula rek menta pangalaman ka nyane, lamun ayeuna diuji pangarti ku diri kula sarta kula menta 7 jurus we urang mangsa ngaluarkeun ilmu masing-masing. Kumaha geulis Sekarwati? Siap henteu? Aduh, asa teu wantun teuing abdi mah. Ini abdi kedah jumawa di patempatan teu wantun ini. Sareng kaleresan abdi mah teu tiasa nanaon ini. Tembal Sekarwati bari rutret ka Raden Turang Gaji Purba jeung Kanini Walewis Putih. Ngan tapi dina kayan keur kitu ujug-ujug. Eleuh, waktosna kabujeng Seep wadia balad atawa bisia.